Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal pisipatil istinjai eta tetep dina nyaritakeun sipatan bebersih. Yajibu wajib naon al istinja'u bebersih inda iradatil qiyami dina nalika ngamaksud nangtung ila sholati kana sholat wanahwiha jeng bangsana itu sholat au khosyati tadomuhi atawa karana sieun bobolokot apa bobolokot lamokot atuh bin najasati kalawan najis au doikil wakti atawa karana rupokna waktu itu wajib istinja. Berarti meureun di luar eta mah sunat. Model keur waktu nyalse, lain waktu sholat, lain sieun tadomuh, lain sieun rupok waktu. Maka berarti istinja teh teu wajib. Kana sinara metek min kulli kharijin tina saban-saban anu kaluar minal kubuli nyatana tina kubul awi duburi atawa tina dubur ingkana lamun bukti itu kharij ayil kharij tegesna anu kaluarna najisan eta najis walau nadiron sanajan eta nu langka kamadatin sapertikeun cai madi wawadiin sareng cai wadi pakhoroja mangka kaluar bihi ku itu najis naon atau hiru anu suci kalmaniyi sapertikeun cai mani payundabu mangka disunatkeun naon al istinja'u bebersih minhu tina itu mani khurujan karena kaluar min khilafi man tina nyulayaanana ulama au jaba anu ngawajibkeun itu manhu kana itu istinja walau wasa sareng urat aret itu khorij mahala khurujihi kana tempat kaluarna itu najis atau khorij kana tempat kaluarna khorij atau najis pala yajibu mangkata wajib itu istinja minjapin tina anu garing bal yukrohu balik tadi makruhkan itu istinja minarihi tina angin naam bener yusanu disunatkan minhu tina itu rih ingkana lamun bukti naon almahalu tempatna rutoban eta base ongkoh itu tapi base wa minnawi ba'rotin jeng tina umpamana tai garing aududatin atawa bilatung kermian japatun anu garing khurujan barina kaluar minal khilafi tina kaihtilapan ulama kama sapertikeun perkara apada anu geus maedahkeun hukana itu emas saha Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar fi Fathil Jawadi dina kitab Fathul Jawad wa yakunu sareng bukti naon al istinja'u bebersih eta bimain kalawan make cai mutlakin anu mutlak wal wajibu jeung ari anu wajib pil istinja'i dina bebersih bihi kalawan maun mutlak eta istimalu qadrin makena itu ma'u mutlak qadro kalawan ukuran minhu tina itu maun mutlak bihaesu yaglibu kusakira-kira ngalindi ala dhonihi kana dhonna kana sangkaanana jalma ma'ahu sartana itu maun
naon sawalun najasati leungitna najis. Walamatuhu jeung ari ciri na itu izalah atawa kana zawalun najasa eta zuhurul husunati dohirna kasab. Walayutlabu jeung henteu disupri hina idzin dina nalikana itu izhar naon samul yadi ngambuanana leungeun. Walau sama jeung lamun téh mangambe jalma kana itu yad. Wa wajada jeung manggihan itu jalma raihatal kharij kana bauna anu kaluar. Minal mulaki nyatana tinanu antel lil mahali kana tempatna pahua mangka ari itu ri eta dalilun nuduhkeun ala najasatiha kana najisna itu najasatihima kana najisna itu mahal lain berarti. Wa hadza jeung ari ieu eta firihin dina bau lam yuksir anu henteu hese naon zawaluhu leungitna itu rih. Waya juzu jeung meunang naon aya sanjia yen beberesih saha asasuh hiji jalma bil ahjari kalawan pirang-pirang batu pakotungkul walau bila udrin sanajan kalawan teu aya udzur. Wa ingkana jeung sanajan bukti jalma eta alator fil bahri aya di sisi lautan. Lianahu karena sanyana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paala eta midamel Nabi al istinjaa kana beberesih biha kalawan itu hajar. Wal iktisoru jeung ari ngawungkulkeun alal mai kana cai afdolun eta leuwih utama minal iktisori tinimbang ngawungkulkeun alal hajari kana batu. Li'anal ma'a karna sanyana ari cai yazilun eta ngaleungitkeun itu ma'un al-aina kana dat najis. Wal asar jeung kana tapakna bihilafil ahjar kalawan perbeda pirang-pirang batu. Bal yata ayanu balikta tangtu itu ma'un fi kubulai muskilin dina dua kubulna jalma anu muskil. Wapi sukbatin munfatihatin jeung dina liang anu molongo. Wabaulil aklapi jeung cikiihna jalma anu boga kucuk. Kucuk kocop. Kukucuk kokocop. Kokocop. Iza wasola di mana-mana nepi itu baul lil jildati kana kulitna. Wa bauli saibin jeung cikihna randa au bikrin atawa parawan. Wasola anu nepi itu baul lima dokholid zakari kana tempat asupna zakar. Yakinan kalawan yakin. Wal jam'u jeung ari ngumpulkeun bainahuma antara hajar jeung maun afdolun eta leuwih utama minal iktisori tinimbang ngawungkulkeun alal mai kana cai sawaun sarua bae pidzalika dina eta iktisor al baulu ari cikiih wal goitu jeung goit. Goit mah kotoran khusus jang manusa lamun jang satoma naon bahasana teh raos. Jadi raos mah jang sato, goit mah jang jelema. Dua nana hartina akur. Kitu kene. Ala sohe nempat nutupkeun tetepan kana kaos sohe. Payukodamu mangka payakdimu mangka ngaheulakeun jalma alhajaro kana batu wujuban barina wajib. Yajtaniba karena supaya ngajauhan itu jalma masa najasati kana nyabakna najis. Lizawali ainiha karena leungit datiahna itu najis. Bilhajari kubatu.
Wa min sama jeung tina kulantaran kitu hasolah hasil naon aslu sunnati asal sunat huna di dia bin najisi kalawan najis wa biduni salasi jeung kalawan kurang tina tilu batu ma'al inqoi sarta ngabersihkeun pihima dina duanana naon duanana tanya duanana bawal jeung goit wa dalilu afdoliyatil jami jam'i jeung ari dalil ka kautamaanana ngumpulkeun ma eta perkara waroda anu datang naon annahu sanyana kalakuan lamana zala samang-samang saturun naon qauluhu ta'ala dawuhan Allah ta'ala fihi rijalun yuhibbuna ayyata toharu fihi di itu masjid eta tetep di itu masjid rijalun ari aya pirang-pirang lalaki yuhibbuna anu mikaresep itu rijal ayyata toharu kana yen beberesih atawa susuci itu rijal pihaki ahli kubain dihakna ahli kuba masa anu ngaliwat masa ngalangkung sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaihim ka itu ahli kuba pajalasa teras calik nabi indahum disandingeunana itu ahli kuba sumakola teras ngadawuh nabi ya ma'syarul ansor hei golongan ansor innallaha sanyana Gusti Allah eta qad asna nyata geus ngalem Allah alaikum karanjen kabeh pima dina perkara alladzi anu tasnauna anu marigawe aranjen kabeh indal wudu'i dina nalika wudu wa indal go'iti jeung dina nalika go'it faqalu mangka nyararita itu ahli kuba ya Rasulullah ya Rasulullah natba'u nuturkeun kami al go'ito kana go'it al ahjaro kana pirang-pirang batu sumana tabi tuluy nuturkeun kami al ahjaro kana pirang-pirang batu al ma'a kana cai patala mangka ngadawuh kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapad rijalun ari pirang-pirang lalaki yuhibbuna anu mikaresep itu rijal ayyata toharu kana yen susuci itu rijal wallahu jeung ari Gusti Allah yuhibbu eta mika cinta Allah almutatohi almutahirina ka pirang-pirang anu sok susuci ayyardo tegasna mika ridho Allah alaihim ka itu mutahirin wa yajibu sareng wajib naon tandiful mahali ngabersihkeun tempat min ainin najasati tina datiahna najis wasariha jeung asarna itu najasa ini stanja lamun istinja jalma bil ma'i kalawan make cai wayan bagi jeung penting naon al istirokhou ngabetenkeun lialaya buko karena supaya henteu tumetep atawa teu nyesa naon asaruha asarna itu najasah pitadoi fi syarjil makadati dina pirang-pirang lupat lepit kekerodna si jalma kekerod salawe eta ware kekerod leuwih di salawe meureun geus aya nu ngitung kekerodna salawe daekan palyan tabi mangka kudu inget anjeun lidzalika karena itu istirho asak tara mun kiih asak dibetankeun tara tungtungna heh tak kitu dikitu kan teh namanya eta bari gorowok geuna bener baheula masuk aya di dieu ge nan mun eta entas kiih tak kitu gorowok wah eta teh istirho ngaranna teh alus supaya eueuh nu nyesa
masuk aloba penyakit gini keluar wae cenah ciki teh eta gara-gara tara dikitukeun tara istirahat. Fa inistanja mangka lamun istinja jalma bil hajari kalawan make batu ufia tah dihampura jalma anil asaril qalil tina tapak anu saeutik allazi anu la yazilu anu henteu ngaleungitkeun itu ladzi hukana asar ilal ma'a kajaba kalawan cai awil khazafi sigor atawa ku bubuk kenteng. Lamun ku batu mah berarti disebutna teh mepernya. Mun ku make meper mah ku batu wungkul teu ku cai dihampura asar mah. Ngan asarna saeutik nu teu bisa dileungitkeun kajaba kudu ku cai. Walau kharaja jeung lamun kaluar naon hadal miqdar ieu ukuran awalal amri dina mimiti urusan wajabatah wajib naon al istinja'u istinja bebersih minhu tina itu miqdar lianau karena sanyana kalakuan yugetaparu eta dihampura fiddawami dina langgeng waktu naon ma perkara la yugetafar anu henteu dihampura itu umma fil ibtida dimimiti waktu wayakpi jeng cukup pihi dina itu istinja naon alhajaru batu atau nyukupkeun wayakpi nyukupkeun pihi dina itu istinja naon alhajaru batu wa illam yazil yazul tawa wa illam yazul sanajan henteu ngaleungitkeun itu sanajan henteu ngaleungitkeun minhu tina itu hajar sayian kana hiji perkara walayukolu jeng henteu diucapkeun ma faidatuhu ma eta naon faidatuhu ari faidahna itu istinja hina idzin dina nalikana lam yazal li anna karna sanyana kami nakulu eta ngucap kami nadhiruhu dina babandinganana itu istinja amrorul musa eta ngaliwatkeunana peso ala ro'sil akro'i dina luhureun sirah anu botak fil haji dina nalika munggah haji bahwa mangkari itu imror eta amrun ta'abudiyun urusan anu bangsa ibadah wa iniktasoro jeung lamun ngawungkul kenjal ma'alal hajari kana batu wajaba tah wajib naon salah sumasahatin tilu pirang-pirang usapan aeta umu tegesna ngumuma naon kulu wahidin saban-saban sahiji minha tina itu salasa jami al mahali kana sakabehna tempat wujuban barina wajib alal mu'tamad numutkeun kaol mu'tamad wayakpi jeng nyukup ke naon ala naon hajarun wahidun batu anu sahiji lahu eta tetep kana itu hajar salah suatropin aritilu pirang-pirang juru pailam yatalawas mangka lamun teurat arit itu najis pilmas hati saniati dina usapan anu kadua patajuzu mangka menang itu sania hia tegesna ari itu sania wasalisah jeung anu katilu bitorfin wahidin kalawan tungtung anu kahiji lianahu karna sanyana kalakuan eta inna makhofa papastina ngentengkeun itu hajar annajasata kana najis pala yusiru mangka henteu napakan pihi dina itu hajar naon al istimalu makena itu hajar bihila pil mai kalawan perbeda cai walianal maksuda jeung karna sanyana ari anu dimaksud huna di dieu eta ada dul masahati bilangan pirang-pirang usapan ma'al inqo'i sarta ngabersihkeun
Walaya jesiu jeng tenyukupkan naon al istinjau bebersih biakolin kalawan leuwih saeutik minas salasi tina tilu. Ulah kurang titilu sebab moal bersih. Wa inna dopa sanajan ngabersihkeun al mahala kana tempat naon akolun anu leuwih saeutik min hati nimbang itu salas. Lima karena perkara rawa anu geus ngariwayatkeun kana emma saha muslimun. Imam Muslim an Salman katampiti Imam Salman. Kola itu Salman. Naha geus ngalarang naka abdi sadaya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annas tanjia kana yen bebersih kami biakolin kalawan leuwih saeutik min salasati ajarin tina tilu pirang-pirang batu. Failan fa'il lam tandip mangka lamun henteu ngabersihkeun hu kana itu mahal naon asalasu tilu wajabatah wajib naon ayyazida yen nambahan jalma alaiha kana itu salas hatta yan dhopa sahingga yen ngabersihkeun jalma hu kana itu mahal bihaya sulaya boko kalawan sakira-kira henteu tumetep atawa teu nyesa naon al asaru illa asaro kajaba tapak layazilu anu henteu bisa leungit ngaleungitkeun lah bisa leungit layazilu anu teu bisa ngaleungitkeun hukana itu ladi bit aya ladi apa teu nya hukana itu asar illal ma'a kajabak kalawan cai au sigoril khosapi atawa bubuk kenteng walayajibu jeung teu wajib naon izalatu hadal asar ngaleungitkeun ieu asar bisigoril khosapi ku bubuk kenteng wayusanu jeung disunatkeun naon ayan duro yen ningali jalma alhajaro kana batu al mustanja anu dipake istinja naon bihi itu hajar qabla romihi dina samemeh ngalungkeunana itu hajar lialama karena supaya apal jalma anna usanyana itu hajar eta anko ngabersihkeun itu hajar aula atawa henteu ngabersihkeun loh ka dialungkeun tempoan heula batuna. Baina dhopa mangkalamun ngabersihkeun jalma hukana itu mahal ayil mahala tegesna kana tempat biwitrin kalawan ganjil lam yazid tah henteu kudu nambahan jalma alaihi kana itu witrun ayil witro tegesna kana witir witri ayil witri tegesna kana witir syai'an kana hiji perkara ay wahidan tegesna kana hiji perkara wa in adzopa jeung lamun teh mangabersihkeun jalma hukana itu mahal bisab'in kalawan jangkep pasunatu mangka ari kasunatanana lahu ka itu si jalma eta ayyazida yen nambahan jalma wahidatan kana hiji jadi lamun geus witir tilu pang saeutikna tilu umpamana bersih nah, maka tegul ditambahan deui kan lamun bersih nate dina genep umpamana dina jangkep maka eta mah sunat ditambahan hiji sanajan geus bersih tambahan hiji deui supaya witir bilanganna kan hasola saperti kenyen hasil naun al-inqau bersih birobiatin kalawan opat kali opat usapan payatit maka kudu ngadatangkeun jalma bi khamisatin kana nu kalima liqaulihi karena aya dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saha jalma istajmaro anu meper itu si eman pal yuwatir mangka supaya ngawitirkeun atawa ngaganjilkeun itu eman kahareup aya tawa
Paliwatir mangka supaya ngawitirkeun saha manjalma fa'ala anu migawe itu man hadza kana ieu. Pakodasana mangka nyata geus ngaluskeun itu man. Wa man jeung sajalmana la anu henteu fa'ala pala haroja mangka teu dosa itu man. Wa yakumu. Kumaha geus jiga kamari? Wayakumu jeung ngadeg atawa nyicingan maqamal hajari dina tempat batu pil istinjai dina bebersih naon kullu jamidin saban-saban anu teuas. Kurang gancang teu? Henteu. Illa juz al masjid kajaba juz masjid. Oh, juz masjid teh lobanya. Ti mimiti taneuhna, geusikna, batuna, temokanana, kentengna. Pokona masa kurnu napal di masjid, eta teh nu masjid. Tak teu meunang meper make batu tina batu pademen umpamana masjid. Dengan rek rubuh masjidnya ulah doraka ila juz al masjidah fala yajzi'u maka tenyukupkeun naon al istinja'u bebersih bihi kalawan itu juz sawaun kana sarwa bae bukti itu juz mutasilan eta anu antel au munfasilan atawa anu pisah rek nu antol kene atawa nu geus misah. Tahirun. Kullu jamidin tahirin eta. Tahirin anu suci, khosinin anu kasab, yaklau anu nyabut itu khosin aina najasati kana datiahna najis. Kakhorkotin saperti lamak. Wajildin madbugin jeung kulit anu disamak. Lihusulil maksud karena supaya hasilna anu dimaksud bihima kalawan itu naunnya kalawan naun dua nana we mintah pipin najasati nyatana tina ngenteng kenana pirang-pirang najis lianal hajaro karena sanyana batu mukhob pipun eta anu ngentengkeun. Pakhoroja mangka kaluar bil jamid tahir kalawan lapat jamid at-tahir naon an najisu najis kalba'ri sapertikeun tai garing wal mutanajisi jeung anu mutanajis lakin upia tetapi na dihampura naon anil khazafil ma'jun tina adonan bata bisarjin kalawan bisarjin kalawan pupuk atawa gemuk pupuk kandang kama nukila kama sapertikeun perkara nukil perkara nukila anu geus ditukil itu ma anil barawi katampi ti Imam Barawi wabil khosani khosini jeung kalawan lapar khosini naon al qasabu awi al amlasu anu lesang awi lesang kal baosi sapertikeun sutra wa hizroni jeung hoe apa hoe? Hoe teh naon? Rotan. Paranti dina sapu ningan. Hoe. Wa mahalu adami ajza il qasabi jeung ari tempat henteu nyukupkeunana awi al amlasi anu lemes atawa nu lesang eta fi ghairi judurihi tetep dina salianti pirang-pirang bilikna itu qasab. Wafima sarang dina perkara lam yusak anu henteu dibeulahkeun itu emak
Wa mahalu adamil adami ajza idzalika jeung ari tempat henteu nyukupkeunana itu kosob eta idza aroda di mana-mana ngamaksud jalma al iktisoro kana ngawungkulkeun alaihi kana kosob. Wa ila jeung lamun teu itu iktasor lam yustaro tah teu disyaratkeun naon sayun hiji perkara min husuli asli fadilatil jami'i dina hasil asal kautamaanana ngumpulkeun. Sabenerna cenah masing jeung nanaon ge asal ulah jeung nu muhtarom rek jeung nu kasap rek nu lemes eta teh bisa asalkeun ulah diiktisor tapi kudu dibarengan jeung cai kariweuh-riweuhnya beunang henteu geus mending kana ku cai wungkul. Amma kama anapon ari amma kamalaha kamaluha anapon ari kasampurnaanana itu fadilah palabuda mangka misi pihi dina itu kamal mintil kasyurut dina eta pirang-pirang syarat. Wa syurutul istinjai jeung ari pirang-pirang syaratna beberesih bil hajari ku batu eta alayan sipa yen henteu nyerep naon al khariju anu kaluarna an najasa an najisu anu najisna. Pain japa mangka lamun garing itu khorij ta'ayana tah narima tangtu naon alma ucai malam yahruj salagina henteu kaluar naon sayun hiji perkara ya ummu anu ngumuman itu emma al mahala kana tempat itu bocor. Wa ila jeung lamun henteu itu ukhruj sayun kapatah cukup naon al hajaru batu walau kana sanajan bukti naon al haja naon al khariju anu kaluarna eta min goiri jinsil awal lianti jinis anu awal kadamin sapertikeun getih khoroja anu kaluar itu dam ba'anda goitin dina sabada sabada goit au baulin atawa dina sabada baul kamadiin sapertikeun madi wawadiin jeung wadi khurujan khorojan anu kaluar dua nana itu madi jeung wadi ba'anda baulin dina sabada baul kama sapertikeun perkara nukila anu ditukil itu umma anil azizi katampi ti syekh azizi. Wa alayan takila jeung yen teu narima pundah pindah itu kharij ayil kharij ja tegesna anu kaluarna anil mahali tina tempatna alladzi anu istaqarra anu tumetep itu kharij pihi dina itu mahal inda khurujihi dina nalika kaluarna itu kharij. Painin takola mangkalamu narima pindah itu horiz ta'ayana tah narima tangtu naon alma ucai. Wa ilam yujawi jeung sanajan henteu ngaliwatan itu horiz asof hatta kana biritna. Wal hasapata jeung kana hasapahna lianahu karna sanyana itu horiz eta kana jasatin saperti ke najis. Toroat anu anyar datang itu najasah alal mahali kana tempat min khorijin tina anu kaluar. Palau koma mangkalamun ngadeg jalma wandomat jengumpulkan naon aliyatahu dua biritna itu si jalma wantakola jeng narima pindah naon an najas satu najis tayana tah narima tangtu naon alma ucai. Wala yujawiza jeung yen ulah ngaliwatan naon albaulu caikiih hasafata zakari kana hasafah zakar hasafah zakar teh gagangna. Wala jeung henteu naon algo itu goit sophatal aliyataeni kana lupat lepit birit dua nasi jalma odengna. Wal hasafatu jeung ari hasafah etama perkara paukol hitani anu aya dina saluhureun hitan. Wasofhatu jeung ari sofhah eta mah perkara yastatiru anu narima katutupan itu umma bintibaqi alyataihi kalawan rapetna dua alia. Alia teh naon? Aliyah dua bujur, odeng.
indal kiami dina nalika langtung. Mun keur diuk muka, mun keur naon langtung nutup. Walayasila jeung yen henteu nepi naon baulul unsa cikihna awewe ila mahali jima'a iha kana tempat jima'na itu unsa. Ayakinan tegesna yakin sabab bakal hese. Komo ari jendes mahnya. Jendes ten. Anu geus sabar kali kaluar. Naon? I jendesna jendes anu geus turun mesin. Ayeuna can turun mesin. Jadi nyerap sigana ka jero meureunan. Mantak piheseun lamun susuci ku batu. Mantak ulah nepi. Kumaha we carana anu penting ulah nepi. Ulah nepi kana tempat jima. Rada jauh lain. Dari ilmu mah kudu digali. Nu penting ulah praktek. Dari ilmu ilmiah nama nempowe gambar 3D atuh. Ta ieu teh tempat cikii, ta ieu teh liang paranti jima. Supaya urang apa ngabuktikeun, oh bener kitab teh, oh nya. Oh berarti tirinya kadnya teh hese, mending kene ku cai we ulah ku batu. Atawa dikumpulkan antara cai jeung batu. Ila mahali jimaati hayakinan tegasna kalawan yakin. Wa yustaratu jeung disyaratkeun aidon deui naon allayat ala takotoa ya takoto allayatakotoa yen henteu narima pegat naon alkhariju anu kaluar. Wal farqu jeung ari bedana bainal intiqal di antara narima pindah wa takoto jeung pegat eta anal intiqal sanyana ari narima pindah yung tabaru eta diitung pihi dina itu intiqal naon al istiqraru tumetep itu kharij awalan dina mimitina qabla husulihi dina sameme hasilna itu kharij fil mahalisani dina tempat anu kadua. Biaya ruja kurekan yen kaluar itu khorij wayastakiro jewayastakiru jeng narima tumetep itu khorij pil mahali dina tempat. Sumayasi lutului ngaleah apa ngaleah ngabulai atau nama tu lamun dibudak mah ngacai gininya ngaleah teh gitu lain ngabulai itu namanya. Lamun cai nih kan, cai tuli mana tu nyai? Ngaleah, ngaleah ngabulai, ngabulai ngacai atu, ngacai mah tu jika tina liangnya. Oh, ya gitulah, hese nyerangkeun anak, nyebar gitu si cai nate, bahe. Tumpah cenah cek wae kepoh mah. Tumpah bahe. Nabi teh ngabulae nya. Kalua wae sagede oh. Ma'al itisoli sarta narima tepung watakoto. Watakoto jeung sanyana ari takoto atawa narima pegat layu tabaru eta henteu direken pihi dina itu ikto naon al istiqraru tumetepna itu kharij awalan dina mimitina bal yahruju barita kaluar itu kharij betidaan dina mimitina ila mawadiin kana pirang-pirang tempat biduni tisolin kalawan henteu antel. Wahwa jeng ari itu ikuto eta almurodu anu dimaksud bikau libandihim ku dawuhanana sapalihna para ulama intisarul khorij nyebarna anu kaluar paukol adati dina saluhurun adat algolibati anu galib
Fain takotoa mangkala munarima pegat naon al khoriju anu kaluar na wakana sareng bukti itu khorij dahilus sobhati eta aya di jeroen sobhah sobhah teh naon lupat lepit birit walhasapata jeng da walhasapati jeng hasapa tayana tanarima tangtu naon alma ucai amun geus ubar aber ka ditu ka dieu komo ari ehna meber mah muncrat tapi karena odeng lo bara metek eta mah cenah ulah ku batu tapi kudu make cai pil mutaqotoi dina anu narima pegat wa jazaa jeung nyukupkeun naon aljamidu anu teas pigoirihi dina salianti itu ikto wahwa sarang ari itu goer eta ladhi anu istakoro anu narima tumetep itu ladhi alal mahali dina tempat wayusara tu jeng disaratkan ayadon dayi naon ala yujada yen dipanggihkan ala yujada yen te dipanggihkan pil mahali dina tempat naon ajenabi yu najisin najis anu ajenabi mutlakon barina mutlak najis sejen maksudnya autohirun atawa autohirin atawa anu suci ruto rotobin anu basuh goiril iroki sarian goiril aroki salianti kesang aujapin atawa anu garing muhtaliton anu campur bilkhorij kalawan anu kaluar summa bandal istinja tuli dinasabanda beberesi bilah jari kalawan pirang-pirang batu idza roko di mana-mana kesangan naon almahalu tempat wajawaza jeung ngaliwatan naon asailanu sobhati anaon asailanu ngocorna atawa ngecelakna naon atuh ngaleah ngaleah deui wae asobhata kana sobhah lupat lepit wal hasapata jeung kana hasapa lazimatah misti hukajalma naon goslu mujawazihihima ngumbah anu ngaliwatan nana kana itu sobhah jeung hasapah antalwi si saubihi tina ngoles atau ngurat ngaret bajuna itu jalma bil mahali kana tempat li usri tajeni bihi karena hese ngajauhan nana itu mahal wa idza wasala jeung di mana-mana tepi jalma ila babil khola kana panto WC yaqulu ngucap jalma Allahumma inni a'udzubika minar rijsin najisil khabisil muhbisis syaitonir rajim sumadah onggeus bikadinya itu yaqulu ngadua jalma Allahumma ya Allah inni sanyana abdi a'udu nyalindung abdi bika kagusti minarijisi tina kotor annajisi anu najis alkhobisi anu kotor almuhbisi anu ngotoran saha asyaitonu syaitan arrojim anu diranjam sumayadu hulu tuli asup itu si jalma alkhola kawese ya berau ngamimitian itu si jalma biri jelihi kalawan sampean suku na itu si jalma al yusro anu belah kenca sumaidha horoja tuli dimana-mana kaluar jalma minal khola iti wese ya berau utah ngamimitian jalma biri jelihi kalawan suku na jalma al yumna anu belah katuhu wayakulu jeng ucap di jalma ngadua alhamdulillahilladzi adhaba anni ma yu'zini wa amsaka ala ma yanfa'uni alhamdulillah risadayana jenis puji lillahi eta tetep kagungan Allah alladzi anu adhaba anu ngaleungitkeun itu ladzi anni ti abdi ma kana perkara yu'zi anu milaraan itu mani ka abdi wa amsaka jeung nyengker Gusti alama netepan kana perkara yanfa'u anu manfaat itu mani ka abdi babul wudu'i wallahu a'lam bissawab robin fa nabima.